Aya naon Kang? Ya habis badai laporan Pak, abis itu penduduk engal. Oh nya. Sekolah tercatat gitu. Oh siap. Itu suami istri? Sanes Pak. Sanes. Sarangnya rupina mah. Oh. Pergi mainten aja. Hari Bu aya periode naon Bu? Abdi mah nyuhunkeun surat pengantar kanggo nampah. Oh siap. Akang ngaranya? Mohon bangga Pak. Kayak hiji-hiji lah ngarah beres. Bang catatnya Mohon. nama ngaran akang teh saha? Samili Pak. Kamili. Mohon. Ponok-ponok teuing ngaran teh. Aduh kapan dah. Siga nu beakeun bahan. Apa masih yang tipe sepuh eta mah. Samilinya. Mohon. Hari inung Bapak kumplit. Kantin sabelah Pak. Kantung sabelah inung Bapak. Bapak Bapak Akang teh tinggal sabelah. sabelah deui mun. Tapi hirupnya. Nah, hirup matak cek abis kantin sabelah oge moal nyawa Bapak. Berarti Bapak Akang mah sakti. Henteu Pak. Teu sakti Pak. Apa cek Akang dia? Bapak Akang tinggal sabelah. Di negara mana aya jelema tinggal sabelah? Hirup. Berarti sakti. Enes kitu Pak maksud teh. Nyari deui gitu saurang deui gitu. Saurang deui mah tuh lain sabelah. Ulah dipake istilah eta teh goreng patut teh. Ting saha anu nyeuna. Pan indung Bapak teh dua. Alas Mun maot hiji tinggal hiji leuwih tinggal sabelah. mohon Pak. Kan Anggaran Bapak teh, Bapak Akang. aduh abis terang Pak. Da abis masuk nama teh mama we. Aduh, kumahanya. Kumaha lamun ditembak? Setuju teu? Terangkum Bapak yang tercatat we. Oh, geus lah eta mah urang serasikeun nya jeung ieu. Geus we kumaha lamun ngaran Bapak Akang teh geus we urang tulis di dieu saehe. Ya terangkum Bapak. Jadi serasi. Mohon. Ari ibu kandung teh mah penting. Ngaran ibu kandung Atas almarhum. meureun apa ngaranna? Aduh abdinya nuju alit kene teh di wartosan saha. Terang mah aduh. Berarti kudu ditembak deui wae. Tembak we nya. Terangkum Pak. Geus we. Bayar teh lah. Berarti urang serasikeun deui we lah. Ibu kandung geus we. Sauted. Pararonok Pak. Sauted. Aing ngaran aki mah meureun apa nu ti inung? Boro-boro Pak. Kata kita terang, aduh mah terang Pak, luka saha. Aduh, ieu mah ditembak kabeh geus bae teu naonnya nu penting lengkap. Geus we. Catat temuhung. Ngaran inung sauted. Geus we atuh ngaran aki di dinya mah sancret we lah. Aduh meni diceretkeun teuing Bu. Bae dah nu penting mah lengkap. Sebenarnya urang bacakeun ye. Nama samili bin saehe. Terus Ibu kandung sauted bin sancret. Dah. iritnya Pak. Ya, naon deui nya? Oh, jenis kelamin. Jenis kelamin Abdi Pak. nya Ya. Amang gak Pak. apa itu lalaki kan ima jenisna. Kumaha maksudnya Pak teh? Ngerti? Di sunatan acan. Atuh. Tah lamun di sunatan mah berarti jenis kelamin teh ukiran Jepara. Upami anu teh acan. Nu acan di sunatan mah berarti jenis kelamin teh kupluk. Kamana karep. Ieu teh. Ngus pokoknya mah eta dan nu pentingnya mah. Oh gitu. Nyata sayang si abis punya. Ambil rusuh ya. Oh, katunya ya urang kan sana Akang ieu karunya ieu ditungguan ku naon Nya mah. Mangap. Oh. Ngaran ibu teh saha? Ngaran ece. Alis Rini. Alis Rini tah ya alus. Berarti masih dulu punya ke pemain Persib. Mau pemain sip mana di PRT? Tak ada Alis. Nah, seuri. Pada sarua alis nah. Oh, lain. Oh, ada katam haye gua katam haye. Apa kata baik? Lain. Oh, berarti Terus beda irung aja. penggemar bernya. Ya, tenan beda irung bener. Ada Mancung nama sarua. Nganu itu mah keluar ya ka jero mereka gitu. Terus hari ngaran Bapak Ece sa? Tahu bapak teh isi mah. Make izin. Nya sok asupkeun. Sangaran Bapak teh? paingan. Kembali saruanya Lele. ya. Nya teu naon. Palele penginten Pak RT. Ya, ini ibu kandung. Ibu kandung saya.
ibu kandung kawin terang namanya ada sahunya aku non manggil teh Umi. Oh, berarti kudu ditemak dewa sih si Akang ieu. Tenan nya temaknya ku Pak RT nya. Sabios. Kurangnya berarti ngarasa-rasi jeung Bapak Ece geus ibu kandung ieu. Ece mah geus urang tulis Mujair. Lain menjadi betok. Cicing di dinya ah. Ulah ngabodor teh lucu. Usah ngabodor bagian ieu, cicing di dinya. Jadi mujairnya. Ari ngaran Aki ti Inung beureun apa, Ibu? Ece. Yang bujang teh. Aduh, masih ngaragancang urang temak deui lah nya. Si jago tembak nih. Sahanya halus nama. Enggak saya ngara singkatnya. Aki Ece teh geus ngaranna bancet. Nah, gitunya urang sebutan jenis kelamin mah tong ditulis ah. Entong. Oh, ngaran Alis Rini Ya. bin Lele. Ibu kandung Mujair bin Bancet. Tekap segitu mah. Tapi kieu nya ye hampura. Kenapa gitu Pak RT? Kumaha lamun isuk tuluykeun. Nah, Aduh. Ieu teh geus beak obat. Jadwal dipariksa aing. Ka jalan Rio sia anjir. asupan teh nu gelo.